Oh ya, 18 ya. Aja antum siqayatal haji. Bismillahirrahmanirrahim. Anana ila akhirihi wallahu a'lam. Aja antum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna indallah wallahu la yahdil qawmaz zalimin. Aja antum nah ngajadikeun maraneh kabeh siqayatal haji kana mareunginum kana munga haji jeung anu umroh. Wa imaratal masjidil harami jeung ngamakmurkeun masjidil haram. Ai ahla zalika tegesna ka ahli itu kabeh. Kaman amana satarana sacara jalma anu amana iman eta jalma billahi ka Gusti Allah. Kaman sacara jalma anu amana iman eta man billahi ka Allah wal yaumil akhir jeung ka poe akhir wa jahada jeung jihad eta man fi sabilillah di jalan Allah la yastawuna. Itu istifhamnya. La yasawana untuk sarua maranehna indallahi di sisi Allah fil fadli dina kapunjulanana dina kautamaanana. Wallahu rizqi Allah la yahdi eta tidak memberikan hidayah henteu maparinan hidayah Gusti Allah al qaumaz zalimina ka kaum nu zalim al kafirina tegasna ka jalma-jalma kafir. Nuzilat diturunkan eta ayat roddan ngabantah alaman kola alaman kajalma anu kola ngandika siman dalika kana itu omongan. Wahua itu man kola te al-abbasu eta abbas awo gairuhu atau salianana. Jadi nilai naknya kamari atos kubuya anom. Anu ngamakmurkan masjid, anu selalu memberikan hidangan. Kajalmi-jalmi anu ibadah anu menuju ka masjid khususna di kota Mekah anu memberikan hidangan atawa napi anu nyayogikeun memberikan nyayogikeun menyediakan minum untuk orang yang pergi haji dan atau ibadah haji atau umroh. Wa imaratal masjidil haram anu ngamamurkeun masjidil haram otomatisnya di mana-mana numung haji jeung umrohna eta jaman kapungkur deui ka ayeuna apa boro-boro da yakin kan meyakinkan akan pahala jalmi anu memberikan hidangan ka jalma anu ibadah khususna anu munga haji komo kana ngaji nya ari wajibna haji jeung ngaji wajib mana. Dua anak ya wajibnya sesuai kondisi masing-masing, sesuai kayaan masing-masing. Ngan pahala mualaya anu seperti ngaji. Tak berarti di mana-mana memberikan hidangan nyayogikeun mere minumna, mere tuangeunana ka jalma anu ngaos luar biasa. Eta teh kebiasaan guru urang pangeresa abuya masyaallahnya. Mudah-mudahan wae aya engke mah kapayuna namanya anu ngaos unggal dinten. Kena naon atau dua rakaat tu tuangnya. Jadi kadang ngan ulah ayat kia ayat ngaji ker tuang. Kuduna tuang ker ngaji gitu. Saya itu mengrupikan keistimewaan kajama anu membantu lah kepada orang-orang yang jihad fisabilillah khususnya jihad haroream. Jihad haroream ya, ngalawan hawa nafsu berat teteh. Khususna dina ngaji. Da umum haji mah paling hayang kabehana ge nya. Hoyong teu munga haji. Umroh. Oh hayang sababna loba nu nepungan. Ya, loba nu ngadoakeun. Padahal mah mulia na nu munga haji nu umroh dibandingkan jeung nu ngaji jauh, jauh. Panapa padilah luar biasa nu ngaji mah. Sebagai contoh weh dina tanah kulo kaol man ta'allama baban minal ilmi
ya malubi awalam ya malakana abdola min ayusalia alfarok atin tatuan. Barang siapa yang mengkaji ilmu satu bab rek diamalkan atau pintu itu karena abdola min ayusalia, itu lebih mulia, lebih unggul fadilahna, lebih utama daripada melaksanakan sholat sunat 1000 rakaat. Aino pernah sholat sunat 1000 rakaat? Ya, 100 rakaat ge unggal. Kita harus masuk ayat 100 rakaat ge. Tepayu dah. Malam nisfu saban tepayu teh. Ya. Taimah ngaji sabab ilmu. Imalin sabab deui geus sabarabab nuli bahas ku guru urang sadayana. Mudah-mudahnya pahalana ke singkat sampur. Kusadayana yakin ulah aya keraguan sedikit pun janji Allah jeung Rasulna nu disampaikeun ku guru-guru urang dalin akun-akun teh lain akun palsu lain akun-akun nya teu bodoan aya nasna aya catatanana aya puguh guruna puguh sanadna urang teh ulah aya keraguan sedikit pun. Dui kaya aja antum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah yastawuna indallah. Itu sarua. Ya, ulah dihiji ulah disaruakeun pada si itu mah ya datang nate ke tempat-tempat naon tah hiburan nya disawer mah sarua disawer dibedahar sarua dibedahar ieu mah ka pangajian anu weh dahareun misalkan ya. Tapi tetap luar biasa pahalana ngan urang kudu berusaha untuk membantu ya, bukti-bukti orang muhibbin kepada orang-orang yang mencari ilmu yang jihad fisabilillah khususna ka tukang ngawuruk ka para ajengan kiai ya anu sok ngawuruk sare dinten eta teh kudu diperhatikeun ku urang. Luar biasa pahalana sok tuangna bisa tegaduh kangerencangna bisa tegaduh sok pahalana masyaallah man at'ama akhahu hatta yushbi'ahu wa saqahu hatta yurwiyahu ba'adahu Allahu bainahu wa bainan nar sab'a khanadik ma baina kullu khandakin masiratu 500 amin. Sajalman memberikan sajalman maparinan tuang kadulurna tepikeun ka warung komo imah ajengan kiai ustad santri komo tama imah ahu umum ahu kadulurna muslim saurang wasaqau hatta yurwiyahu merenginum tepikeun ka seger maka sorkan Rasul ba adahullahu maka Allah ngajauhkeun di antara manehna wa bainan nar jeung di antara neraka sab'a khanadik 7 jurang ma baina kulli khandakin masiratu 500 amin. Saban-saban jurang teh lalakon 500 tahun berarti 7 kali 500 tahun berarti 3500 tahun hartina haram kana neraka. Edek moal. Edek moal. Hal batinnya atuh giliran he. Giliran, oh makan ngaji naga 1000 orang, ya Allah luar biasa pahalana ngan pada duit kawareg gitu. Eta torekat mama ayang aja hari gitu ya. Oke abu ya lon gitu sahur nama ngan. Da, emang tak doang kena awing sing benghar lah. Eling sing bengharnya, sing cukup we. Setiap nung ngaji teh, lain nungkul diberi dahar, diberi amplop, wah cigana payunya. Tapi amplop ungkul. Sina maksud namanya. Cigana pinuh ya, lamun unya tong loba ting we nya tuang dijamin setiap bade ngaos teh dituangkeun heula ka karang ngaos ngarah naon ngarah niatna dahar keur salah ya lamun ngaji keur dahar salah wah di ditu masuk di bareut kebuli tos dahar tos muludan teh berarti muludana keur dahar berarti nilaina tah hajir ka pangajian teh ka kebuli ngan sakitu we pahalana mah matak alusna mah kemanya ya lamun arek marab teh tuangkeun heula kakara ngaji berit tuang keur sok da beda mangga we lamun ngaji keur tuang hanas cape ngadagon heuk teu kabayan kebulina ada kecewa geus tah kecewa buruhanna teh eh loba aslina ieu mah ah teu kabagian kebulina kapok mali ngaji tah berarti ngajina keur kar kebuli ya mah ya mualim Allah doakeunnya ya mualim Allah sing wah sing aduh rezeki anu berkah melimpah setiap nu ngaos ka dieu dibagi kebuli oh dibagi kebuli engke uihna di ya 10 ribuan kitu nanaon nya teu nanaon doakeun sing beunghar
Benghar hatena, benghar hartina, benghar hartana. Amin ya Allah ya Robba. Oh sadayana we, alim alim wongkul sadayana we, sing bareng har hate, bareng har harta, bareng har harti. Amin ya Allah ya Robba. Alamin. Terus alladzina amanu, ari jalma-jalma anu amanu beriman eta alladzina wahajaru jeung hijrah, eta alladzina wajahadu jeung jihad, eta alladzina fi sabilillahi dina jalan Allah. Bi amwalihim jihadna teku harta harta bandana wa angfusihim ku diri-dirina a'dhamu eta leuwih gede masyaallah darajatan darajatna rutbatan tegesna tingkatan anak levelna ingdallahi di sisi Gusti Allah min ghairihim tisalian maranehna wa ulaika aritu maranehna hum ulaika alfaizuna adalah orang-orang yang bahagia Allah firuna yakni orang-orang yang beruntung yang mendapatkan bil khairi akan kebaikan Allahumma ja'alna minhum ya di antara sifatan orang yang beriman hijrah hijrah teh daek pindah tempat di mana mani dirinya ya di mana dirinya geus ya geus hese lah dap nih ya, ya. Sifatan jalma-jalma nu beriman teh teras naik hijrah manehna ulah manjedog ya di tempatna nya kudu kersa ngalih lamun di mana-mana di hiji tempat boh dina nungkul dina akhirat di dinya teh teu kamajengan baik dina ibadah dina ekonomi urang teh dianjurkeun kada hijrah sok mangga we setiap ulama abdi meneliti saya meneliti nya dina Jami'u karomatil aulia, semua para wali, semua para nabi sadayana pernah hijrah. Walaupun di satu kampung kepada kampung yang lain. Maksudnya ngarai perubahan. Emang Allah numi warang, alam takun ardullahi wasi'ah batu haji rupiha. Nah bumi Allah dengan lagar-lagar darna wungkul, entuk, yo masih kena ayah, Bandung telok lega, lamun hayang Bandung wungkul. Lah didinya weh, menyedog, ya. Oh kemajuan, tah orang mah hayang berubah ya. Imam bab perdukunan, bentarnya bab jadi perdukunan kayak itu. Lamun kan tempatnya sami tempatnya nyana jodoh ke orang bahasa imam nyana kemawat lah. Di mana dirinya tempatnya ikamajengan, sok ngalih. Atau napi hanya bertahap sih bertahap. Man kudu boga guru, kasab contoh dina kasab atau dina milari ilmu dirinya mengaji tetap bisa wae hese coba bilih ya makan jodohan ya kulun muyassarun lima khuliqalahu oh dina masukan kanu sanes sanes bade ngawonkeun ieu jangan sampai di mana-mana urang ngalih ngaos ya lawan teh menghinakan atau menyepelekan anu pernah diajian ku urang moal berkah ilmuna patu haji ru didinya teh masana sok ngalih kanu sanes sok suga didinya oh ieu jodona bisa terjadi ya abdi we karos ku pribados tos ka ditu ka dieu ah karesan we jodona pinten kadah di dieu tuh asa ngungkul kitab koneng malan kitab nu ramuhan ge meunang gitu kan jadi ya seperti lah jodoh-jodohan janten urang ge sami bojo ngan ulah gutes gentos apa namanya ya mah gentos deui ah eta mah awon jadi milari jodoh teh sanes sungkul bojo jodoh guru tempat tempat tinggal lembur sadaya neta ya usaha termasuk tempat usaha eta teh ku Allah tos diklopkeun di mana-mana dina jalurna bakal lancar pasti lancarna lagi celek we nya kareta api we di mana-mana dina relna we ngageuleuyeung geu celek we eta kareta api magol moal daek maju naon sababna lain nincak dina jalanna. Jadi sakabeh jelema teh jatan tegas aya ku Allah ngan aya nu kapangih aya nu teu tah jalanna teh di antawisna kedah hijrah. Jadi hijrah teh lain kudu ringkih di sanes kitu hijrah mah hartina pindah haluan. Sadayana apapun itu di mana-mana urang magol tidinya sok atuh pindah di lain kitu sugan. Di mana-mana geus
kurang maksimal usaha sesana sok pasrahkeun ka Gusti Allah. Pageuhan tawakalna. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, pasti dicukupna ku Allah. Jadi orang mah ukur sakadar, ya namina ge hamba kan wayang kumaha nu gaduh we ngan urang ku Allah dititipkeun akal pikiran sok atuh mikir maneh teh sok atuh usaha Allah geus ngajadiakeun tuh pieun pi hasilna. Setiap jalma anu usaha, saya teh maju maju we, memang jodohna kapanggih. Urang mah teu maju dagang ieu rugi, dagang itu rugi. Hayo we rugi. Teteh can kapanggih terus usaha. Ngan ulah kareke sakali geus-geusan terus. Di mana geus ngagubrag, bangkit deui gubrag, bangkit deui tangis minimal 3 kali nami gantos. Kitu carana. Kieu-kieu ge atuh deui teh konsultan abdi teh. Asli konsultan kieu-kieu ge. Tayeuh aya bahasa wahajaru hijrah emang seperti kitu. Hadisna nu pertama pan innamal a'malu binniat, innamal likulli imrin tuh pamangkanat hijratuhu ilallah wa rasulih fa hijratu ilallah wa rasulih. Eta aya bahasa hijrah. Urang wayahna kudu imah teu trope di dinya ah kajen teuing kumaha-kumaha bari di dieu weh. Ah eta mah jelema kurang wawasan, jelema kurang wawanen. Kedah nya. Teras wajahadu tidak cukup hijrah, tapi wajahadu kudu jihad maranehna. Jihad teh dua rupanya, aya jihad ngalawan anu musuh anu bungkeulkeun, aya ngalawanan jihad anu musuh teu katingali. Nya babarilah ari puguh musuhna maka nemakna puguh sasaranana. Jihad teh pisabeh di jalan Gusti Allah teh puguh kan. Jihad ku harta banda ku nafsuna, jihad teh dua rupa, aya jihad merangan musuh anu jelas sasaranana, ayeuna teu jelas sasaranana. Anu sakumaha kaunggal dina hadis waktu junjunan mulih dina jihad perang Badar nya, rojana min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kepada sahabat teh, hey sahabat, urang teh ieu bieu karek balik, rojana ka bieu karek balik dina jihad leutik, padahal kumaha wah rongkah budal mah jihad sebut jihad leutik. Naon sababna? Ngalawanan perang ngalawanan kafir-kafir puguh pan katingali bentukna, katingali lobana, kuantiti jeung kualitasna, urang tinggal mempersiapkan diri. Eta jihad kecil sana. Ayeuna perang Palestina tah jeung Israel puguh eta mah. Eta jihad kecil, nu berat mah jihad akbar. Leuwas pan disangkana harita ka para sahabat aya nu leuwih rongkah tibatan dinya bahasana akbar pan. Akbar teh ya sebalikna asgor. Akbar itu wah sunama tabligh akbar pengajian lima tabligh akbar aya limaan lain akbar teh ya aya akbar mah nu wah gede tah ieu ge kabayangkeun ku para sahabat eta sok kurang kumaha akbar 313 sahabat ngalawan 1000 jalma kafir pan akbar dibayangkeun teh wah berkali-kali lipat. Lah, jangan daroskeun da leuwas pan eta ge keur masih kena harurungan. Wa ma jihadul akbar ya Rasulullah nyata jihadun nafsi ngalawan diri sorangan. Ngalawan ieu anu nafsu anu aya dina diri urang. Naon sababna nafsu teh ieu pangamusuhana musuh nu pangamusuhana ka urang nyata nafsu diri urang anu nafsu anu aya dina diri urang. Ada aduwika nafsu kallati baina jan baika ada aduika pangamusuhan ngamusuhan anak musuh anjeun nyata nafsu anjeun baina jan baika anu aya dina diri urang tuh ada aduika bahasana ge ada aduika pangamusuhan ngamusuhan Israel teh pati ngamusuhan dibandingkeun jeung nafsu sorangan masih keneh ngamusuhan diri sorangan ngalawan diri mah pan aduh berat pan isuk keneh teh pan cek nafsu ngeus ya hees deui tunuh puting tos begadang aya di hareupeun aya cikopi teh ah ngeus sare heula we 15 sing ngaji teh ngong adan ke heula sia cek nafsu teh aya keneh waktu mah sega terus nafsu teh ngajak teh kitu lamun jelema ngeus nafsuna wah ngeus di bisa dikendalikeun kurang dijamin orang tersebut jadi waliullah. Hoyong jadi wali Allah. Aslina
Atau soke gara-gara dapat bariya tukul-tukul pakai modal. Hayang jadi wali Allah mah tukul jadi modal. Lamun hayang jadi wali kota, wah itu mah kudu sabaraha. Moal mahi miliaran. Hayang jadi wali Allah mah gratis. Kumat materi mah. Sok edek moal. Yeh jarempe. Edek mah jadi wali Allah. Aduh berat. Karider. Ya, hayang jadi baca heula atau baca heula azkia atau hayang jadi Allah baca heula azkia. Anu sok dibacakan, dibaca tadi teu. Oh, henteu alus. Dibaca ge asa percuma cai dibaca ge. Ah, baca di mah lila, geus sih baca di ieu di imah, baca sok teu teu ngarti tanyakeun kumaha carana sok datang ka uing lah. Walaupun abdi can jadi wali Allah, geus katanya jadi wali abdi mah wali nikah. Alhamdulillah nya. Geus lima ieu wali nikah teh. Yeuh eleh kawe nya. Kalau mau alih uang canwah kalam ya, balik. Abdi jadi wali nikah. Alhamdulillah. Oh, datang ke abilah. Orang babarengan, hayu. Orang jadi wali Allah. Jadi wali Allah mah nges nafsunat yang nges disimpen, nges disakuan, nges uwuh. Jadi terus we. Instruksi ti Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi dengan wali Allah mah, lamun nemerak wali Allah dilakukan orang, pasti bakal dianggap jalmanu gelo. Saya mau gojali. Nah benar jihadna jihad bisa bilang benar ah masa wah Allah wae kata emang nate dipastikan jelma lamun kumelenangnya bergaul dipastikan jadi jelma nugelo siga nugelo itu berarti nugelo justru wali Allah itu teh dek menuju kakasih Gusti Allah teh kudu jihad lah ku harta badana ku diri dirina maka surah Allah a'dhamu darajatan indallah. Duh kabita we berarti kabita naungkulnya kabita ente beda jeung karena duit ban karena duit mah wah sigap mah ciga karena jadi waliullah paling sekedik lah jadi waliullah teh taubat nu bener qanaat juhud merari ilmu teu lirang-lirang pokona mah laksanakeun sakabeh pasunatan ulah hayu ka kantun pasunatan nu larap ka urang dongkap ka urang eta jangan kana wajib sunat ge dilaksanakeun eta heula puguhnya taubat mah tuguhlah dina ieu usahakeun dina duniawi kudu juhud jeung qanaat teh kudu bener sok kumaha cara juhud kumaha cara qanaat sok mangga insyaallah 24 jam rek ngajina jam 1 jam 2 sok diantos asanya we abdi teh yang jadi waliullah da eueuh nya abdi ngajar di SMP SMK baheula hampir 12 tahun cita-cita teh nya cita-cita nate ah eueuh jadi waliullah mah jadi kesana wali Allah teh miskin. Jadi umumna pemahaman umum jadi wali Allah teh terasingkan ulah imah mewah, ulah mobil mewah, ulah tubuhnya, ulah boga duit disangkana kitu wali Allah padahal teh kitu. Ya, ya, jadi wali Allah teh pan umumna termasuk pandangan abdi baheula keur ngora. Bahula lah ker mujuhna gitu. Mujuhna resep gitu. Ngabahas sukar itu. Disangka wali teh teu boga duit, malahan pamajikan gitu boga gitu. Imah teu boga. Disangka teh pan kesana ningali para wali songo diurang para wali eta we nyumput teh di gunung. Kitu kan kesananya. Halo. Bener teh? Heuh bahula pernah kitu imah. Jadi mata kawarea embung jadi wali ah mending jelma biasa we bebas boga mobil bebas boga imah bebas gitu padahal ya Allah lain kitu lain sok para nabi pan leuwih ti wali sok Nabi Sulaiman bojona gaduh 1000 ieu Indonesia ge milik anjeuna baheula ti masik magrib teh milik anjeuna Nabi Sulaiman Nabi Yusuf wah kurang kumaha tah eta leuwih ti wali Kanjeng Syekh Sultan Aulia pan dina mana kibna sanes jelema sangsara beunghar tiasa meser domba kuda anu hargana lamun ayeuna mah ratusan juta 40 kes itu hok para wali seueur abuya hok aset ayeuna miliaran mungkin triliunan wali ngan pedah ki wali mah dunyana eueuh dina hatena ari urang mah seutik ge dina komo loba aya mah seutik ge aduh ya, jadi bang balu ya dina tarang komo lamun loba kitu mata urang sangsara we teh nya wajar we bisi engke urang sing husnudzon ka Gusti Allah urang teh teu boga we duit teh susah jeung susah ieu ya, kanya Gusti Allah teh leuhung jadi wali ya
Ima jadi wali setan eta terus jadi wali nafsu. Bisi engke di akhiratna loba teuing hisabeun. Maning keneh aya seutik mah geus maneh mah seutik lah engke ngarah hisabana seutik kitu. Loba-loba mah. Ripuh tah. Ari wali mah da geus eueuh dina hatena. Pangsabu ya miliaran sadaya diwakafkeun. Diwakaf teu aya milik pribadi sok pas ngantunkeun buka waris teu aya kasabaraha. Ah, salit. Jadi sadayana diwakafkeun. Kitu teh urang. Kok sok ngaji enggak poénnya? Hesenya ah meja heru tah diwakafkeun kayak gitu. Masyaallah, tah urang teh kersa jihad. Jihad di fisabilillah pi amwalihim ku harta banana wa angpusim jeung ku diri dirina urang teh kedah ngorbankeun berani ngorbankeun harta, tanaga, malahan nyawa siap nya disebakeun ka Gusti. Allah milari ridho Gusti Allah tangkena a'udhu darajatan indallah min gurihim wa ulaika humul fawsur. Allah langsung dinas wa ulaika mereka itu hum mereka al-faizuna adalah orang-orang yang bahagia Allah pina yang mendapatkan bilahiri akan kebaikannya eta surga itu. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imum muqim. Tayeun paling di antos-antosnya yubashiruhum ngabibingah ka aranjeuna saha rabbuhum pangeran aranjeuna yeu paling wah pokona mah puncakna ya hamba mendapatkan naon kekabingahan kabagjaan teh eta tos dibubungah ku Gusti Allah yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu. Terus saya punya pangluhur-luhurna darajat, pangluhur-luhurna kabunga, di mana-mana ngus dipikarido ku Gusti Allah. So, kurang gaya lah. Di mana-mana ngus dipikarido ku atasan, ya tinggal nyarios, tinggal kenop, ya. Di mana ngus rido mah naon bae dibikeun, ya. Da eta bae batur mah, jadi memeh naon teh, anu dituju teh rido atasan, rido dunungan, boleh lah caper cari perhatian. Cari perhatiannya ulah ka makhluk ka Gusti otomatis ya di mana-mana konop nuluhurna geus berhasil nusanesna pasti berhasil pan sarukan Rasul man ahabballaha ahabbahu kullu syai'in barang siapa yang mencintai Allah dan Allah mencintai dia otomatis sakabeh makhluk bakal mencintai dia sebaliknya man khauf sareng man khaufallaha khaufahu kullu syai'in barang siapa yang takut kepada Allah ya barang siapa yang takut kepada Allah takut sieun ku Allah sieun ancamanana, sieun bendukna, sieun ku Gusti Allah, khaufahu kullu syai'in, pasti bakal sieun sakabeh makhluk ka manehna. Urang teh kudu berusaha seperti itu, maka nu lain bakal nuturkeun, ima nya malahan memperjuangkeun anu teu sapira nya. Teu sapira ima memperjuangkeun teh anu teh nilaina tah perjuangkeun mah anu agung jeung nu ageung, teh kerep deui nya urang bade anu bade ima jarah ka Wali Songo. Nah, emot tetap amanat eta Buya we deui ka ayeuna teu ieu cara wengi-wengi malah isa meter pawartos ka jamaah ye nya rupa-rupa pan niatna teh jamaah ka Wali Songo meunang si menta naon ge ari menta ka kuburan meunang teu urang pan sok jarah ning nya dipilihan imah urang jarah ka para wali we menta ka kuburan wali meunang teu. Majakeun teh cenah musyrik, ari mentah musyrik teu. Eh gedeng deui ieu pan Wali Songo nya. Ari mentah ka wali, mentah ka kuburan meunang teu. Aing nyebutkeun musyrik, mentah musyrik majakeun teh, mentah. Mentah euy. Musyrik sia. Mentah mah ka pangeran, ari urang budak ka bapana apa minta duit, berarti budak teh musyrik. Pamajikan dah mentah ka urang. Kang minta duit musyrik tah pamajikan sia. Urang ieu boga dunungan. Bos, sik lah anjeun. Musyrik sia urang. Lamun menta oh pan eta mah ka kuburan, cenah heungan kuburanna pilihan kuburanna wali. Menta ka kuburanna wali pan surga si Allah. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwatun. Ulah kade ulah nyebutkeun pupus bal ahyaun surah Allah mereka di menang kos urang matak menta ka kuburan wali mah menang alus malahan kade cing betek baheula ya bisi mah ulah menta neutik ka bejaan nya bada isa emut we bejaan nya urang kewajiban urang bukan jadi panitia
Iya bejaan bisi menta nulitik lebar ngos ngaluarkeun tanaga duit sabaraha saminggu pantah ari menta lebar kan usung ngorbankeun itu iya ari menta nulitik pantah ngarti yang teh baheula naon nulitik teh bingung naon nulitiknya ah mohon wae pokona mah nya pas ngaos ya ari menta ka pangeran teh menta nu gede nu agung nulitik mah hayang kabayar hutang letik yang boga ima letik teh mah hayang ka Mekah semut letik termasuk letik ya termasuk letik geus eh nu gede teh naon menta tetep iman Islam ya menta tetep iman Islam ya menta naon deui sing getol ibadah beh dituna mah sing kapi milik entah ridho sareng rahmat Gusti menta teh ka wali teh kitu engke nuturkeun gede mah da nya logika di mana-mana urang nyokot nu leutik misakeun ieu nu leutik teh dina dus gede ya nu leutik ke nyokotna teh dus moal kabawa di mana dus nu gede di dinya nu leutik bakal kabawa otomatis lamun menta nu gede nu leutik pasti kabawa lamun menta nu leutik nu gede moal kabawa emote terus ya nya engke nu bade angkat diarah wali songo ya yang hadiran haul ya, sok minta teh ka para wali teh minta anu ageung jeung nu agung sarabunya minta nu ageung jeung nu agung teh ngarti bae manaon nu agung jeung nu ageung teh tetep iman Islam saleh eta we disolehkeun anak pamajikan teh eta we engke dunya mah nuturkeun pasti nuturkeun sing bener ya ngaulaan pangeran urang bakal dikaulaan ku dunya kitu ya bakal dikaulaan ku dunya engke na di mana geus meunang ridho Gusti Allah ku Allah dibubungah jangankan dunia nu hina surga dibikin ku Allah pan surga teh mahal ya mahal surga teh hayang dunia ge ya sikitu ripuhna komo hayang surga ya kurang boga akal mah jangan teh surga mah cukup ku calik we di pengajian ge hees we jadi teh kitu sana asal we ieu eueuh asal eueuh nya hayang dunia teh ge ripuh komo hayang hayang surga tuh urang kudu jihad sebelumna kudu jihad fisabilillah ngalawan nafsu ngalawan hawaream sok nafsu jihad insyaallah tangkena yubasyiruhum rabbuhum birahmat maka ngabubungah kamarane ka aranjeuna rabbuhum pangeran aranjeuna birahmatin ku rahmatna minhu ti Gusti ta ye waridwanin ya waridwanin jeung karidwanana duh pokona mah geus meunang ridho Gusti Allah naon deui wa jannatin jeung pirang-pirang kebon disebut kebon teh surga dibahasakeun jannati teh bahasa jana mah surga nya non kebon tapi dihartian surga surga teh sawaregna no nya jadi surga nya jannah teh pirang-pirang surga ayu surga teh surga ari mana asli jannah mah kebon ngan dibayangkeun kebon teh serba aya dina kebon teh aya papalakan kumplit bubuhan segala aya jajadian segala aya aya oge keratona aya bidadarina aya segala kumplit di dinya eta dibayangkeun kebon kitu disebut teh jannah diterjemahkeun surga padahal surga teh cek bahasa kirata dikira-kira tapi nyata ya surga teh naon kamari teh sawaregna lamun cek su bahasa Jawa mah sawarege sawaregna jadi we surga tah wa jannatin jeung pirang-pirang surga lahum pikeun aranjeuna piha eta tetep di eta jannat naimun mukimun ari kanimatan anu langgeng daimun tegesna anu langgeng masyaallah Allahumma ij'alna minhum oh. Lajeng khalidina sapirang-pirang anu langgeng halun aila pad khalidina jadi hal muqaddaratun anu ditakdirkeun khalidina halna pirang-pirang anu langgeng piha di surga abadan saeneng-eneng jadi engke mah jeung marobah we di urang awak urang teh marobah anger we ngora anger we kieu moal cara ayeuna ya ayeuna mah pan ya Allah kekuatan ge nya menurun segala rupa menurun engke mah moal anger jag-jag naon sababna dakwah panon poe jeung bulan pokona setiap anu kacaangan katiisan ku panon poe jeung ku bulan eta pasti berubah pasti menurun apapun itu walaupun imah kuat anger bakal aya mangsana almah yang kuat mah di dunia ge bisa kudu jadi anu teu kapanasan ku panon poe di mana nya teu kapanasan ku teu kacaangan ku panon poe teu katiisan ku bulan di planet pun anger kacangan ku panon poe geus kudu pindah we ti dunya ieu iya.
pek nyari ka mana sia nya. Tah hayang langgeng mah engke di mana-mana geus ka akhirat kakara langgeng. Jadi rata kemah. Jadi umur teh engke mah rata sekitar usia tengah tua teh antara 30-40 kitu we. Cara abdi ayeuna lah. Gil. Kayak 25 aya kata. Naimun mukimun khaya bata bi aba innallaha indahu ajrun azim innallaha zaktasna gusti Allah indahu eta tetep di sisi gusti Allah ajrun azimun ari pahala nu pohara gedena tuh urang doa ka Allah subhanahu wa taala nya we mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala netepkeun iman Islam urang sadayana ngiatkeun ka tauhidan urang sadayana saupaosna hidayah taufik teras ngagolontor ka urang sadayana oge nyuhunkeun munut ka Gusti ku barokahna ieu riungan barokahna ieu tafsir barokahna guru-guru anu maruya urang sadayana sing dipanjangkeun yuswa bari sehat wal afiat sehat fisikna sehat pesakna nya sehat batina. Oke, mugia urusan orang sadayana dilancarkan ku Allah. Hajat orang sadayana enggal dihasilkan ku Allah. Cita-cita orang sadayana didugikan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Itu daramang. Mugia sing enggal didamangkan ku Allah. Baik tadamang lahir atau nepi tadamang batin. Anu gaduh hajat non baiknya. Saenggalna sing dikabul. Oke, terutama anu tajan jarak ke Mekah Madinah ogen watos. Mugia sing saenggalna dipanggil diundang ku Allah jeung Rasulna tiasa ngalaksanakeun haji sareng umroh ge jarah ka Kangjeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge ku barokahna suratul Fatihah a'udzubillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi bil